Lain rek dijual teh. Nyata ieu tuh, tilu sabaraha manggar, hiji dua tilu. Wah, lumayan loba euy 5 manggar. 5 manggar. Heuh, abi teh butuh kalapa sedikit keur jualeun deui tapi Heeh, nanti nya teh. sok we atuh keur daweganeun nya. Heeh, keur kajong ku kalapa mumpung usum harodok ieu mah Sok payu. atuh ara. Da loba tuh sabaraha tangkal. Ya adek dijual kabeh. Lima anana itu kabeh. Heeh, tuh sabaraha hiji tuh sabaraha tangkal kan loba. Teh dagoan heula nya abi rek balik heula. Ari teh kotor tambang rek naik. Heeh, sok atuh. Heeh, sok. Didagoan di dieu nya. Nya. Lumayan ah. Aya jual-jual keuneun. Aya berkapang butuh. Ah, ayaan kalapaan ah. Ar, naon maneh ucul daek tuak teh ka tangkal batur. Ai maneh geus dibeli ku urang, ari mah nu Cumayang. Naon ieu teh? Anu Cumayang geus dibeli ku urang. Naon turun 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 turun. Gabah teuing hayang gratisan wae. Oh, gadag hayang dahareun tapi mung garang gawe. Aya aya wae, Cumayang na ka mana deui bieu teh geus aya di dieu. Titah nungguan eueuh deui. Tuh Cecep mau kalapa? Lain mau kalapa, eta teh geus dibeli. Saha teh? Cecep. Meuli kalapa rek dibeli lain maot Mana masih neh. duitna? Iya tah. Ah. Ya kita teh mah ciga maneh, maneh mah sok pauk wae geuning. Ah, oh wayang bae. Ah. Oh, sok manehnya rek mau kalapa.